Jam sabar ya, euy. Duh, aing ketinggalan dinas ngadu kali cieu mah. Mon, Amon. Mau ngadu kali cieu. Oh, Amona nuju bobo. Kasa kedap atau yang gaingkan helanya? Antosan atau sakedap? Amona, yang ya, di kamar kene. Aing ngoyaki si Amon sang gudang kene. Ayo, oi, yang dinas, ay. Mon. Nah, Den. Duh, dang sare euy. Ayo tuh. Hayu tugas mana? Ke mana tuh Aina, Den? Kapan rek di dasain ngadu ka leci? Oh, ayo tuh. Aina urang nyaper sodoy. Ayo sebenarnya ya sabar. Oh, ayo, Mon. Doi. Doi. Oh, doi. Doi. Tuh kan menuju anki, kan orang. Doi, an nyampur yuk. Dia. Dia. Onya tuh mang, non mang. Yo. Dia mon, dek. Dia nggak sih. Bila ada harta, mana yang nganyuk kilo pegaya? Mau apa? Ada ya? Mana? Tunggu nggak dikaji? Oh, ayo. Ayo. Aing mau dibayar keungeunan tadi mau bayar juga merek mayar wae teh hayang aing mayarna ge keungeunan mayar dah di bawah goblok atuh tukang kurali euy mau dia aing teu mau duit urang aya dua orang aya dua orang kan ngan aya 2000 tuh bayar lah ieu tuh mang mau gua 5 Emang, seberan? Mau ngambil lu? Tak ngasih ya, tak? Oh, tak. Bangun ya? Oh, 2002 mah? Non, mang? Ya, lagi? Ya, si goblok, tenang, goblok, lu. Ini gak bakal bobong. Ya, aingan, tinggali. Ah, kena kiri dia. Alah, anjing nah kalau luhur goblok. Ah, saruana goblok, kale ciwe badak bari eu kabecus. Mun anjing bela. Licik sa anjing mun ah goblok anjing licik sa anjing. Woi, gimana? Goblok teh. Gimana, Nay? Tah, ini udah tenang. Halo, tuh kok jodoh ya, Mas? Tah, mana goblok? Tah, sok pasang gedung. Sekarang bantuan goblok. Koplok lah narang tung anjing teh sok-sok pasangkeun. Goblok teh. Ieu anjing biru goblok. Goblok. Teh. Lek aing heula. Ah, dipot mah. Oh, gara-gara sia emang ulah hiluan anjing ka hiluan. Yeuk, yeuk, yeuk. Goblok. Bere ka jauh lah. Teh. Cok, anjing. Anjing. Kalah euy. Kalah cita asa kurang hiji. Non maksud sia anjing. Non maksud goblok. Kalah. Kalah. Ohnya goblok. Goblok anjing beli aing. Meh anu kalecina deui. Hayu teu. Urang ka sawah ayeuna mah. Mang urang ka teu mun ieu mah mun boga urang mah. Boga boga urang. Ah uang ulin we tuh. Sawah ya. Ya, orang goblok, maksudnya anjing teh. Goblok. Si anjing. Ah, aing mau ngaliwat. Balik-balik lah. Solo aja. Jangan.
Urang? Kita eta urang nama wae. Tah aya euy. Mang Yan euy. Tu aya tilu tah? Pas satu euy. Pas tah. Pas lo urang. Jadi nyama ieu we ka garo. Satu tunggu. Goblok teh kan yang sedih kan sama tulungan, babaturan labu teh. Goblok. Ayo dai. Jadi perang letakkan yang mencari tuan tak? Ayah, hanut ui, cahaya nak ui. Alah, hanut ui, waduh. Halo, cowok aduh. Eh, cowok aduh. Halo, cowok. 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 Halo, kayak ngecehin rada hanet. Pak. Parah ya Pak Aslina. Tahu, nonton deh.
terkontaminasi sanusi. Aduh, no. Aduh. Terkontaminasi. Jantung ieu teh kumaha panyawatna ieu teh? Kada dirujuk ka rumah sakit ageung ieu mah. Emang panyawatna naon kitu? Lamun tuh batu ieu. Macet dong sia teh. Jadi Pak, ieu mah penyakitna teh corona, ieu mah corona mah di Cigorawong, Cigonewah teh geus gemprak penyakit ieu. Dilayana bisa layar teh eta kulit. Lah, piraku percaya. Manya di Sunda aya gitu. Terus corona emang kumaha gitu terus corona teh. Ya, Pak. Tadi ke Payun. Demokeun. Disebut virus corona. Kokorobet dina jero calana.